Teu habis pikir ka sia. Cek aing mah sia minimal bisa nahan ngempet Ani. Tapi ternyata sia teu bisa nahan kabudul dan malahan ngising di tengah jalan. Mana tai sia segede baskom? Haji tai sia bau jengkol ngora anu karak menang ngajul. Sia nyaun teu Ani? Jalan anu diisingan ku sia kaliwatan ku aing Ani. Tai sia katijek ku aing Ani. Perasaan aing hancur saat eta Ani. Baba lepet. Tapi Roma, semua ini kulakukan karena... Karena kau teu kuat nahan kabudul? Bukan begitu, Roma. Apa emang sengaja supaya katijek ku aing? Tidak, Roma. Cukup, Ani. Roma. Geus teu perlu sia ngungkapkeun beribu-ribu alasan, Ani. Teu disangka rupana di balik kecantikan beungeut sia selama ieu, Ani. Kau tukang kabudul. Cukup.